Bismillahirrahmanirrahim. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah daramang mahnya. Tepang daya ya. Sarang Abah Awi. Kuma kanca. Kumaha. Nuhun daramang mah kanca. Moga urang salamina aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala nya kanca. Salamina urang aya dina kasehatan, sehat lahir batin tangtosna oge. Kum kasadayana kanca teu diwiji-wiji. Hatur nuhun kana rupining kasaean kanca sadayana ngadukung kana ieu dongeng. Nuhun jazakumullahu khairan kasiro. Muga segala rupi kasayan kanca dibales munggu Allah Subhanahu wa taala. Mangga nyangakeun kanca urang kereuyeuh deui ye dongeng. Muga janten pangbeberah kana manah panghibur kana kalbu anu nuju teu damang manah. Utamina mah nanging percanten kanca macala lagir bala lagir. Insya Allah. Mangga kanca nyangakeun Gumilar yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu tah kitu meureun anu disebut poho kana pibalikeun teh hirup di dunya ngan ngagugulung kasenangan dirina teu daek ngalakukeun jasa pikeun nulung kasasama anu engke di mana geus balik ka asal teh geus tangtu bakal dipenta tanggung jawabna kumaha keur waktu hirupna di alam dunya. Tapi kanca desa kabeh manusia kitu patekadanana. Kana jan teu loba nya aya oge hiji-hijieun nu eling kana pibalikeun. Tuluy nyaliksik nyilik-nyilik kaayaan diri pribadi nu akhirna timbul pananya dina hatena. Geus boga naon pibekeleun pikeun engke mulang dumeuhes ka zat khaliqul alam. Mangkaning cenah mun maung paeh ninggalkeun kulit belangna gajah paeh ninggalkeun gadingna. Ari jelema paeh ninggalkeun naonana lamun keur waktu hirupna teu ngalakukeun amal makruf nahi mungkar. Saperti kaayaan Mang Dekong kanca. Nu hirupna beunang disebutkeun salilana ngalakukeun mimpi tu. Dumadakan hatena dipasihan terbuka ku pangeran. Manehna ayeuna jadi inget kana pibalikeun insap yen kalakuanana nu geus-geus teh eta kabeh moal luput bakal aya balitunganana. Di dunya bisa babalicetan
asal rikip, asal pelit, nya bisa oge lepas tina hukuman. Tapi di akhirat, tanajan perceka, najan pinter, geus moal bisa ngepeskeun hukuman pangadilan pangeran. Ieu sababna, numatak manehna babalik pikir, malah satemen-temenna mah boga pikiran hayang robah patekadan jeung kalakuanana teh. Nu jadi marga lantaran mah ku ayana manggihan gumilar, nu kumanehna dibere ngaran Wijana. Unggal manehna manggihan Wijana nu ayeuna geus dianggap incu. Dak dumadakan sok eling kana sagala laku lampahna nu teu bener. Oge lamun seug neuteup beungeut incuna, hatena bet sok ngarasa era sorangan. Beungeut budak siga nu nganahanaha boga aki bet jahat kalakuanana. Diitung-itung kanca, geus aya kana 5 tahunna Mang Dekong eureuna tina sagala kalakuan nu maksiat teh. Cicingna ayeuna geus teu dipadepokanana, tapi tetep renggenek di Tanjung Pura nurut ka adina nyaeta Bi Subiah. Malah usahana oge ayeuna mah mimilu jeung Mang Uhro ngamen doger Singkayo. Ngan Nyi Asmi alias Cileugeut tara mimilu. Lantaran bareto 2 tahun ka tukang manehna kapareng boga salaki nyaeta kaki parta urang Cigasti. Malah mimiti tepungna oge nya waktu keur ngamen di Cigasti. Sanggeus kawin, Nyi Asmi dibawa pindah ka lembur salakina. Gumilar dibawa da puguh geus dijieun anak pituin. Malah najan ayeuna budak teh umurna geus nincak 8 taun. Sama sakali teu nyaeun yen Nyi Asmi teh indung kukutna. Atuh nya kitu deui Nyi Asmi ka Gumilar teh geus teu asa ka anak kukut. Asa ka anakna pribadi we. Nu beunang merejelkeun sorangan anu matak dinamikanya ah teh henteu kapalang geus puguh dahar pakena jasmani oge dilatih. Gumilar digembleng ku indungna diwarah maen po ulin Tanjung Pura ciptaan akina nyaeta Mang Dekong. Atuh ku Kiparta diwarah maen po ulin Cimande ku Kipunuh. Kipunuh Darga nyaeta guruna Kiparta, nyakitu keneh deh. Jadi kanca, tekudu heran lamun Gumilar tikeur naleutik keneh manehna bisa ngawasa ulin maenpo nu lain lalawarakeunana. Dina teneng ludengna moal aya tandingna cacak budak mah. Da kumaha atuh. Dina 2 minggu sakali Gumilar sok dibawa nanjak ku akina nempo urut padepokanana di puncak Gunung Talaga Bodas. Malahnya didinya pisan dinu datar teu jauh ti makplakna cai talaga, Gumilar digembleng jasmani katut rohani. Memang nya-nya Mang Dekong hayang boga incu nulinuwih dina sagala-galana. Saluyu jeung aranna Wijana. Memang kanca, ku gemblengan ieu tilu jelema, ku indung bapana jeung kunu jadi aki. Gumilar aya onjoyna lamun dibandingkeun jeung barudak pantaranana. Boh dina pangabisana, boh dina kawanina atawa dina ludeungna. Gumilar estuning percaya kana dirina pribadi. Atuh tanda-tanda kalemesan budina geus tembong tikeur ayeuna keneh. Jiwa kapamingpinanana geus ebreh bisa dititenan sapopoena. Lamun kabeneran aya babaturanna garelut lantaran parbut kaulinan, ku Gumilar sok gancang dipisah. Lamun nyeeng nu jajaluk, sanajan manehna keur anteng ulin, nyelang heula balik ka imah, atuh dina datangna deui bari jeung ngeupeul duit sapeser atawa sasen. Mun teu kitu manehna mawa bungkus sangu. Ngahaja meunang menta ti indungna pikeun mere nu baramaen. Sakali mangsa di lembur Cigasti aya nu pasea.
Cek totol, babah santung, pacental-central jeung Bi Umi. Nu jadi alatan mah, pedah geus 2 minggu Bi Umi teu bisa mayar hutang. Lantaran salakina geus meh sabulan dagang bako ka Bandung. Nepi ka kiwari teh tacan jol keneh bae balik. Ari incek totol teh nyaeta babah santung tukang ngiriditkeun barang atawa ngarentenkeun duit. Nu datangna ka Cigasti teh saminggu sakali. Lamun nyirian nu geus mayar sok ditotol atawa dicap dina bukuna. Ieu sababna nu matak sok disebut encek totol oge. Maksudna mah encek tukang ngiriditkeun atawa babah pidring. Pilaku atuh teu bisa mayau. Lui sakitu wae kuring kudu bula wali ka dieu. Atuh mah meuleung lek nyakalnya mung mayang utang. Cuk si babah bari poporongos. Lain teh hayang mayar atuh babah. Can boga duit. Geus boga oge atawa geus datang salaki kuring tangtu dibayar. Ulah sieun. Bi Umi nambalang. Enya. Minggu walakang cenah alik mayar. Engke. Ayeuna leuy engke leuy. Omon kosong mah gampang. Tapi mayalna halalese. Mojana alik nipu. Aja belum bes tugan. Mengges jual leuy mah keur mayal utang. Si babah terus ngecebrek ngesek-ngesekeun. Malah nitah ngajual imah sagala. Alah. Nah babah teh meni belengung-belengung teuing. Apa cek uring oge engke datang salaki. Make ngaranan rek nipu, rek ngajeblug sagala. Jeung ngahina teh meni kudu ngajual imah. Dasar Cina ngomong teh janji calanga poe. Cuk Bi Umi teu ngeunah hatena bongan disangka rek nipu. Meni teu eueuheun. Dasar Cina kulup. Latang salaki. Eli nipu wae ulah latang salaki. Kuring teu ulusan jeung salaki maneh. Heueuh, nanaon atuh anu kudu dipake mayar? Ari eueuh mah. Bi Umi merongos. Naon we? Keur mayar hutang mah. Ulah latang salaki. Si babah nyentak bari merongos. Si babah nu memang geus nafsu ti tadi keneh pedah boga rasa diheureuykeun ku Bi Umi. Ambek lain dikieuna dumeh disebut Cina Loleng. Jeung sasat nyarekan nyabit-nyabit bebogaanana sagala. Bukan naon atuh kanca. Bari norostos nyarekan nu teu pika hartieun. Manehna ngulang-ulang eloan kai kawas rek neungeul. Kanca dang. Gumilar nu tita tadi nempokeun nu keur pacental-central. Mireungeuh Bi Umi kawas rek diteungeul. Gancang manehna nyampeurkeun ngarasa teu tega meunang panandasa. Ulah jeung neungeul atuh babah. Ngambek mah ngambek we. Cuk Gumilar. Ala. Anak kecil siapa piluun. Nyingkat sia, nyingkat. Si babah beuki nafsu dumeh ditemrong ku bolon. Lain pipiluun. Tapi tong kitu atuh babah. Gumilar megatan si babah. Ulang aja sia. Ayo nikah. Bisa dipokus sah. Si babah melotot. Bari ngulangkeun elona. Babah, nu kurang ajar mah babah. Lalaki-lalaki rek mahal awewe. Setan sia kapalat. Sekobok sia. Boleh hiuk we.
eloanana teh dibabukeun. Gumilar nu memang geus ngawasa elmu maen po warahan kolot-kolotna, anu sakiceup luncat ka gigir, hiuk dipaneungeulna datangna nyempong. Kalawan lucu manis pisan, Gumilar melenting poksai ka tukang bari noker paneunggeul. Dina datangna deui paneunggeul nurek ngababuk, Gumilar ngalolepkeun awakna saterusna ngayapak jina gaya hayam nyingkahan panyabar alap-alap. Terus norobos kana palangkang kanana si Babah moncor ka tukang. Walau, yah. Si Babah nyekelan gembolanana dumeh ngarasa seueuh dijenggut. Babaturanana barang nyeung Gumilar dihanca diteungeulan ku si Babah santung. Jeung barbet lelumpatan bebeja ka kolot-kolotna. Ki Parta kabeneran keur ka Garut ngajual bako. Nu aya teh Nyi Asmi, harita teh keur ngagerek-gerek moe pare. Bibi, itu jana gelut, Bi. Jeung Musa urang bebeja haruhahareho. Piraku jeung saha? Nyi Asmi kaget lantaran anakna mah tara pasea. Jeung Babah Pinring, Bi. Tuh di ditu diburuan Bi Umi. Jeung Babah Pinring. Piraku asana teh? Nyi Asmi bari kaweur berbet lompat. Sabrehan oge tetela anakna keur luluncatan nyingkahan paneunggeul si Babah. Seak Nyi Asmi balik deui ka imahna ngarawel calana pangsi nu salakina tina sasampayan. Prosot, rap calanana teh dipake. Reketek dibeberan. Gajleng manehna tuturubun muru kaburuan Bi Umi nyamperkeun anakna. Mantong jeung budak sia, jeung aing lawan sia mah cina loreng. Ceuk Nyi Asmi bari luncat ka hareupeun si Babah. Karawak kana eloanana dikenyang satakerna, bolonyon lesot tina leungeuna, beletak bae dipotongkeun. Harita teh tatangga-tatanggana awewe lalaki memang keur ngarumpul. Lain terek narulungan ka Gumilar, ngan kabeh oge pada ngarasa lucu ku polahna Gumilar dina enggoning nakis panenggel-panenggel si Babah totol. Anu sok sanajan budak keneh, tapi gerakanana lingas pisan. Sakitu si Babah totowokan, tapi Gumilar teka benangan. Atuh si Babah kesang nangara gajag masihan banget. Ada hangen jalas sya. Warang watu liruksak sya. Ere ulan aing dipotongkeun. Hayo siaha, lawan jada. Si Babah ngagorowok bari mireungeuh aya awewe singset di calana pangsi newak eloanana malah dipotongkeun pisan. Sia nu haram jadah mah ngalawan ka budak. Yeuh, aing sing ngarepan indungna yeuh mun nya si lalaki. Nyi Asmi medengkreng ngulak cangkeng dina sikep nang tang lawan. Eukeur mah nafsu geus ngaguguduk amarah teu kawadahan. Oge ngingetkeun kana dirina lain jelema kosong. Lunta di nagrina teh bari mekel elmu pusaka luluhurna nyaeta silat kuntau anu geus kamasur. Ayeuna ngadenge panangtang turug-turug jolna ti awewe atuh manehna teu mikir panjang. Sabrut bae ngirimkeun jurusna nu ngawangun dua ramo nyolocos rek ngarojok genggerong. Nyi Asmi rikat ngalegot bari hiuk najong kekemplong. Si Babah tol-tol teleh kesit manehna luncat bari ngarawel suku Nyi Asmi. Porokaya Nyi Asmi ge lain atah-atah warah. Sakilat nyandat sukuna sedeng leungeun katuhu ngahiuk rek nimpah puceuli. Si Babah ngaranyug leungeuna nu tadi rek dipake newak suku ayeuna sakiceup dipake nakis keur nyalametkeun puceulina. Tapi cilaka, suku Nyi Asmi nu tadi dicandet tea datang deui mangrupa tajong nungakan iga burung. Ceku, dayag-dag dijengkang, disusul ku jurus kahiji Tanjung Pura. Ceku kana carehamna, anu akhirna si Babah tolol ngoleang nangkarak bengkang. Hayah, si Babah gigi brig. Gigi brig Babah. Lain lalawarakeun deuleuh urang Cigasti mah.
cacak kakara ngalawan awewe geus tijurah roh. Cik Mang Endi bari nyakakak ngemprakan. Korejat si babah hudang kanyeri teu dirasa. Kalindih kurasa wirang anu pohara. Saumur nyunyuhun huluna kakara harita manehna ragrag malah ku awewe pisan. Kulantaran amarahna teu kawadahan, si babah leungit temah wadina. Sebrut dewe narajang nyipratkeun leungeuna kana beungeut Nyi Asmi. Nyi Asmi jingkrak ka tukang bari teu males naon-naon dina gerakan hap-hap pindah. Mireungeuh kipratanana gagal, si babah ngahiuk notog beuteung ku dua ramo katuhuna. Sedeng ramo leungeun kencana nyilang hareupeun dada nu maksudna. Lamun leungeun katuhu gagal, nu kenca pasti bakal nuluykeun hanca nyolok mata Nyi Asmi. Tapi Nyi Asmi nu memang geus ngarti kana gerakan tipu nu bakal dijalankeun ku musuhna. Bari jingkrak Nyi Asmi neungeul pigeulang musuh sarta sakilat ngagentak nyerong pikeun nyalametkeun dirina tina serangan leungeun kenca si babah. Si babah ngarasa yen panarajang-panarajangna mimiti gagal. Oge mireungeuh musuhna leungit. Sakiceup maneh ngagilirkeun awakna malik ka Nyi Asmi. Syet. Ramo-ramona ngahiuk rek ngarojok genggerong. Jeleng deui Nyi Asmi luncat serong. Tapi cilaka, sukuna ti palitek nu satuluyna ngajengkang teu bisa nahan kaseimbangan. Blak bae nangkarak bengkang. Atuh. Teu talangke deui barang neuleu musuhna nangkarak bengkang. Si babah dir dina hatena bakal nguntungkeun pikeun dirina. Bari ngagero ngaluarkeun sora nu matak sentar hate, si babah ngarontok dina gaya macan ngarekep kijang. Kanca dangu sadayana. Sakur nu nyaksian kabeh eueuh nu teu ngaranjung. Bari ngagorowok reuwas barang mireungeuh adegan nupi ka paureun. Dages pasti Nyi Asmi bakal binasa sakurang-kurangna pasiksak mah kudu digasak ku si babah. Hal ieu ku Nyi Asmi sorangan geus kajudi kumaha pibalukeureunana mun manehna teu bisa nyalametkeun dirina tina bahaya. Paeh nu geus nyantong. Atuh sakilat manehna ngarobah posisi dirina dina gerak tipu maung nangkara. Dua leungeun katut dua sukuna ranggah siap keur narima badan si babah anu barang nyampeuk. Sakilat Nyi Asmi hasil newak dua leungeun musuhna. Sedeng badan musuhna ditunyel ku dua sukuna langsung dibantingkeun ka tukang bari nginjeum tanagana si babah sorangan. Anu antukna si babah milepas awakna ngalayang ngaliwatan sirah Nyi Asmi. Sedeng Nyi Asmi rikat ngaborengkal siap masang kuda-kuda jurus Tanjung Pura nu nambleg pageut. Musuhna harita ngudupruk nangkuban teu usik malik. Kapaehan jiga nama. Kancadang. Sakur nu lalajo ting rarenghap narik napas panjang. Sedengkeun Nyi Asmi ngahegak bawaning capek. Ret ka anakna. Ceredeg gumilar muru indungna gabrug ngarangkul bari ngagalekan. Mun pok mah manehna nembongkeun kabunga hatena. Dumeh indungna kaparang unggul bisa ngelehkeun musuhna. Kancadang. Sanyana si babah teh teu kudu ragrag di lebah dinya. Tapi kulantaran manehna teu bisa ngawasa nafsu jeung geus dir neuleu Nyi Asmi geus teu walakaya. Tapi barang ditarajang kitu jadina. Ya, jana. Kulah lalak wara tatu hujang, kasep. Kumaha lamun teu kanyahoan ku emak. Mangganing abah keur eueuh. Jeuk Nyi Asmi marabu sirah gumilar disusupkeun kana dadana. Turucud cipanon Nyi Asmi ngalembereh mapai pipi. Duka naon nu kumanehna dipake ceuri. Saurang ge eueuh nu bisa neguh. Bari nungtun anakna, leos bae Nyi Asmi balik ka imah. Teu nolih si babah nuker pada ngagugulung tacan keneh inget tina kapayahanana. Sajajalan bari ditungtun teh gumilar ajrag-ajragan. Didituna mah ngarasa agul meureun. Pedah manehna boga indung bener-bener pinunjul. Si babah totol geus bisa diragragkeun ngudupruk teu usik malik.
Kanca dangu sadayana. Poe kacida mereretna. Panasna mani napel. Karasana kana kulit. Tebeda we direrab kuseuneu. Manuk-manuk nu biasa haliber tingkalayang keur arulin atawa neangan kahakanan. Harita mah areunteup dina iuh-iuh dangdaunan. Nyalindungkeun dirina tina sinar panon poe mangsa manceran. Gumilar kakarajrut turun kaluar ti imahna bari ngajingjing sumpit. Mangsa kieu teh sok loba manuk ti kukur ngadon ngariuhan dina tangkal muncang di kebon bapana peuntaseun jalan rondaan. Kakaralol manehna kaluar ti lembur rek meuntas jalan desa. Ret kabeulah kenca mireungeuh hiji lalaki kolot saumur jeung akina. Diuk dina kuta handapeun tangkal johar kawasna keur ngiuhan. Sabrehan oge apal yen eta jelema teh lain urang dinya. Pasti urang lemur sejen nu keur nyanyabaan eureun heula ngiuhan lantaran panas. Tadina mah gumilar teh rek terus we meuntas kebat ka kebon bapana. Ngan si lalaki kolot ngalieuk ka manehna bari ngagupayan. Kadieu Ujang, sakeudeung. Pokna bari tetep diuk dina kuta. Koloyong gumilar nyampeurkeun terugarego saperti karereaanana barudak kampung anu biasana darusunaker. Manehna mah sonagar pisan, taya semu-semu dusun meledug jauh ka bedug. Bade aya naon, Pak? Gumilar nanya bari ngajanteng hareupeunana. Lain. Ujang, di mana di dieu nu aya pancuran? Lalaki kolot malik nanya. Arek mandi bapak teh? Gumilar ngajawab kupah nanya deui. Lain. Lain, Ujang. Hayang nginum bapak teh hanaang. Hanaang pisan ieu teh. Tembalna terus terang. Atuh di ditu we, Pak. Di imah Abah cai teh mada loba. Gumilar nawarkeun bari mencerong ka lalaki kolot teh kawas nu karunyaeun. Ah, era atuh Jang. Geus we cai pancuran. Sia mah sakadar mah sehan ti koro ulah garing teuing. Tembal lalaki kolot bari neuteup ka Gumilar ka Yungyun. Ari era mah ke atuhnya ku jana urang pangmawakeun ka dieu. Gumilar dikukur sot sumpit jeung paserna diteundeun teu jauh ti si lalaki. Deg-deg bae lompat ka imahna. Puncengis datang deui bari mawacai enteh dina bekong. Alah, nah aya bageur-bageur teuing. Nuhun atuh Ujang. Si lalaki teh bari nampanan bekong, regot-regot diinum bangun nikmate naker. Aduh, menikmat Jang. Jana ngaran teh. Bari sok neundeun bekong sarta neges-neges Gumilar. Nya, bapak. Tembal Gumilar bari ngarongkong sumpit kuleungeun kenca. Breh ku si lalaki katempo. Cingir Gumilar buntung sapotong sabuku. Eleh-eleh. Manisarua naker cingir teh Jang Jana jeung cingir bapak. Ngan nu bapak mah buntung, buntung pisan. Ceuk si lalaki kolot nu tayalian nyaeta mangsal hapi bapan Asmita. Nya aki tegesna Gumilar. Udah. Kapan aki kanca? Mangga-mangga urang ngelajengkeun deui nya. Nya we nya jeung pada kenca deui. Buntung ti tadina teh Pak. Da jana mah ceuk emak buntung teh bakat cenah. Gumilar neges-neges ramo kenca mangsal hapi nu eueuh cingiran. Kakadek jalu baheula waktu bapa keur ngora. Temal mangsal hapi bari neuteup
beungeut gumilar. Teu pupuguh. Hatena jojol rewe aya rasanya jeung deudeuh ka budak teh. Cacakan kakaragok panggih. Matak tibelat lamun ninggalkeun. Kancadang kukituna teh amah teu matak heran da puguh incu sorangan. Najan nya lahirna mah pada canterang tapi batin-batinna mah moal bisa kapalingan puguh tali gaib nu nganteng antara ieu dua manusia nu nimbulkeun rasa nyaah jeung deudeuh geus moal salah deui. Regot-regot mangsal hapi nginum deui. Besi bekong teh dikoredaskeun pisan. Song diasongkeun ka gumilar, pok deui nyarita. Nuhun, jalu. Bapa teh rek indit deui, puguh masih keneh jauh lalampahan. Keun. Sugan engke ka hareup diparangkeun bisa papanggih deui. Moal hese neangan, da masing-masing urang mah aya cirina. Jung mangsal hapi nangtung. Sabada neuteup gumilar bari ngusapan sirahna. Mangsal hapi ini tidinya bari liuk deui ngareretan ka tukang bangun tibelat. Atuh gumilar nya kitu keneh. Setungtung mangsal hapi tembong mah manehna ngawaskeun nepi kalesna dina pudunan. Kanca dangu sadayana. Mangsal hapi teh poe kamari kakarapisan dikaluarkeun ti panjara Banceuy, Bandung. Kapungkur eta kancanya. Ayeuna mah ditilas panjara Banceuy, Bandung teh anu disesakeun mung tilas panjara presiden kahiji urang, Bapak Soekarno almarhum. Dan anu sanesna mah terus didamel moal. Panjara Banceuy ngalih ka Soekarno-Hatta. Urang teraskeun kanca. Mangsal hapi teh poe kamari kakarapisan dikaluarkeun ti panjara Banceuy, Bandung. Waktu baheula manehna ditangkep kalawan parentah nu kawasa. Harita dina diasupkeunana ka panjara Garut sama sakali teu dibarengan proses perbal atawa ponis nunangtukeun kasalahanana jeung hukumanana. Tapi diasupkeun kitu we lantaran parentah langsung papayung nagara nu boga wewenang pamarentah penjajahan mangsa harita. Jadi ku kituna dina buku daftar hukuman di Pangbuian ngaran Salhapi mah eueuh rengkolna. Waktu aya sababaraha urang hukuman nu dipindahkeun ka panjara Banceuy, Bandung, mangsal hapi disinamilu. Oke sarua, dina daftar mah teu kaasup tulis manehna teh. Ngan ieu mah samata-mata kahayang Tuan Hop, kapala sipir, lantaran ayana didinya oge ngaheuheurinan wungkul. Sadatangna ka panjara Banceuy, nya kitu keneh. Mangsal hapi teh teu puguh urusanana dihukum tina pasal naon. Sababaraha bulan atawa taun kudu ngajalankeun hukumanana, luput eueuh kateranganana. Atuh di dieu cul deui bae, teu digomeng-gomeng. Nya lila-lila geus aya welasna taun manehna ngaringkuk, kakara aya nu pirajeuneun mariksa ka manehanana. Diterangkeun kitu-kitu alatanana terus dihubungkeun jeung Pangbuyan Garut. Meunang jawaban teu puguh alang ujurna sabab nu marentahna oge cenah geus eueuh. Atuh geus karuhan kitu mah mangsal hapi teh dikaluarkeun kalawan teu dibahanan surat sacuwir. Lantaran pamikirna kapala panjara Banceuy piraku kudu dihukum satutup umur da puguh eueuh tulisanana. Kancadang sakaluarna ti panjara, mangsal hapi nikrih balik ka lemburna nyaeta kampung Cicapar.
jalana mimindengna motong kompas hayang geura nepi. Geus ngarasa kacida sonona kanu jadi pamajikanana katut anak minantuna. Ras kanu nyilakakeun nya eta ulon-ulon mah Lurah Barja. Mangsal hapi kekerot bari meureupkeun leungeuna. Aduh, Kanca. Urang rereuheula Kancanya. Insyaallah. Enjing pagetok urang sampeur deui ya, Kanca. Apunten, tangtos ye teh seueur kalepatan-kalepatan, maklum. Tak itu kancanya orang tenden dihan dalam siem tunda dihan juang siang paragi nyokot ninggalkan bangsa datang samper day. Apunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.